Acan muka keneh ti tadi, kamananya si Nur? Astagfirullah, can muka keneh wae. Ah, muka euy ayeuna mah. Nur, Nur. Maneh karek muka wayah kieu? Heeh, Ceu, kaberangan. Urang ti tadi nungguan warung maneh buka, bulak-balik. Hayo we ku urang teh ditungguan, angger we tutup. Heeh, Ceu, tadi peuting abi nutupna kapeutingan. Tadi we mukana kaberangan. Pamali Nur nu boga warung cigah kitu teh. Anu boga warung mah mukana kudu subuh-subuh. Piraku maneh kapiheulaan ku hayam. Eder rejeki teh kaburu dipacok hayam. Oh, pamalinya. Nya heueuh atuh pamali. Nya geus ah, urang ti tadi nungguan warung maneh buka bulak-balik. Ayeuna geus beurang, urang can nyangu. Menta beas sakilo. Kela atuh. Ya. Tapi engke duitna sore nya. Tong atuh, korek ge buka geus dianjukan. Can ngalarisan, Ceu, pamali. Ah, cek saha pamali? Pan urang nu ngalarisan ngamimitian. Teu meunang, Ceu, karek ge muka geus dianjukeun, pamali. Alah, pamali cek saha? Pan urang mah lain nganjuk, tapi engke duitna sore. Pan tadi Ece ngomong lamun warung buka berang-berang pamali. Berarti pamali keneh nganjukeun, komo can ngararisan mah. Nice. Nur. Nur. Hayang naon, Ceu Haji? Hayang nyokot heula minyak sakedeung mah. Mangga, Ceu Haji, ari moal lila mah. Ih, meni banget kitu maneh mah Nur. Dengekeun Nur, urang mah tara hese mayar hutang. Secara Cipitri, maneh nyaho teu? Cipitri mah hutangna oge kaditu kadieu, jabaning hese mayarna oge. Ceu Haji, ari kanu kagorengan batur teh ulah sok diomong-omong. Ah, Bisi kaalaman. Nice. Tos di mana si Enis? Meni sedih gitu katempona ge. Nis, kadieu heula. Meni sedih kitu maneh katempona ge. Kadieu. Heueuh, Ceu, tos balik ti lanceuk, tos nagih duit. Manehna boga hutang ka abi. Kumaha dibere Nis? Henteu, Ceu, padahal abi teh butuh pisan. Abi teh eurek moal berobat budak. Nya teh manehna teh mikir bisa gantian. Di saat abi butuh, ai pek henteu. Matakna Nis, ari hirup ulah sering teuing memaklumi. Kusabab jelema jaman ayeuna mah loba nu teu tahu diri. Ketika dibere, semakin memaklumi, semakin teu tahu diri. Semakin urang bertoleransi, semakin menjadi-jadi. Heueuh nya, Ceu, kejam pisan. Ari kitu mah, Ceu, abi sakalian we, abi rek minta duit nu 50.000 tea. Nu diinjem ku Ece. Eueuh deui. Ji 2 3 4 5 ya atuh 50.000. Nuhun atuh nya, Ceu, abi balik heula. Jadi era lamun teu dibayar nya era atuh urang yang geus diceramahan deui. Nice.